Ketika orang bertanya nahanya Gusti teh make jeung nyieun setan, berarti handap keneh iman urang. Ketika orang bertanya nahanya Gusti Allah teh make jeung nyieun nafsu, masih keneh handap berarti iman urang jeung keyakinan urang. Ketika orang bertanya nahanya Gusti Allah teh make jeung nyieun penyakit segala tugas bae disehatkeun kabeh, berarti handap keneh iman urang. Ketika aya nu bertanya nahanya Gusti Allah teh make jeung nyieun sugih jeung nu susah, tugas bae sugihkeun kabeh ulah make jeung anu susah, handap keneh berarti. Ai pangkat nu luhur bacara kang cara Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu, teu pernah aya tawar menawar, teu pernah aya tunyatanya. Sami'na wa ata'na. Cek Allah wajib wajib urang bahkan, cek Allah haram teh masih keneh we nanya. Cek Allah kerinti haram masih nanya kunaon make diharamkeun nya. Pan urang teu boga duit ai dek meuli mah aing ngredit makan lumayan sanajan beda harga ge. Eta teh akan meureun fadol Allah, goblok fadol Allah. Eta sekelas kiai eta nu ngomong kos kitu. Ih atuh geus teu daek sadar teh kieu. Oh teu meunang geus teu teu meunang mah. Masih kene diutak-utik kene aju ceramah deui. Saha nu ngaharamkeun? Je je dunia mah titah ku urang ieu diatur-atur lagi atuh ku urang diatur bae mah tak kunaon. Ini ja'ilun fil ardi khalifah bae budak ngadalil soekeun abak teh sungutna. Kiai make ngadalil. Teu sami'na wa ata'na. Berarti kan iman urang rata-rata handap. Justru urang kudu bersyukur ayana setan. Geus urang teh kabenerna mah kudu ngucapkeun alhamdulillahirabbil Gusti, alhamdulillah aya setan teh. Sebab ku ayana setan jelema perang jeung setan menang diangkat jadi wali Allah. Tanpa aya setan moal aya wali atau wali kabeh. Kudu nama urang ngatur nuhun. Gusti abdi bersyukur ayana setan teh. Emang kunaon? Ngeunaheun abdi judi bae. Alhamdulillah. Tolol. Ih setan. Kulantaran urang mah meureunan jelema nu eleh ku setan teh. Embung ayeuna setan teh. Hayang ngeunah we ibadah ka Gusti Allah tanpa aya peperangan moal bisa. Urang hidang-hudang ti peuting teh teh kudang nyaho ieu teh tahajud. Wa minal laili wa tahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'asaka beuh maqaman mahmuda. Hayang boga maqam mahmud teh asa diharapkan supaya boga maqam mahmud urang kudu tahajud. Nyaho tak urang teh nyaho bau mantep jasa komo nu sok ceramah mah. Oh bisa kabatur tahajud tahajud besorangan lah Tah ya tahajud tahajud tahajud. Maksakeun urang hudang jam 2. Karak hudang doang cak anggel sini. Cak anggel sini sini. Indah deh. Enggak lama, ntar jam 3 aja. Sini. Aja setan niupan pan ka dieu ka punduk. Tiis. Mata nu beuntat teh ku setan ditiup. Kurang digitu-gitu kan mata teh. Setan nyingkir, setan nyingkir. Kayak urang geus leupas begitu ditiup. Aya di jero hate mah jam 3 bae. Aduh. Orang hudang teh kong kong. Ya Allah, emang teu berat teh perjuangan eta perjuang ieu keur carita berjuang maksudna perang teh kos kitu teh perang. Bisi nyaritakeun perang jeung nafsu kumaha sih tah? Kan urang kampung mah urang kampung nu teu mondok teu nyahoeun. Aya nu marasantren mah geus nyahoeun. Aya nu masantren bangsa santri kiai ustad geus perang jeung nafsu teh nyahoeun ngan eleh bae. Ieu geus nyaho tah perang jeung nafsu teh kumaha cenah kita eta perang jeung nafsu teh. Oh kos kitu antara perintah Allah jeung kahayang nafsu urang menang nu mana? Sok geura mun ditanya ieu kabehan menang nu mana tah urang hudang jam 2 haju urang nyaho tahajud Haju urang teh kitu digupayan tah ku anggel ditiupan ku setan. Lolobana menangan ka cai tahajud apa menangan nu ka anggel deui? Orang nggak bohong burut sia. Sawas sia, burut mah bahaya sia. Ayo ngomong deh sia. Teu waniun. Aduh, tadi ge sekolah ge di majelis ieu ngan hiji pembohong hiji. Terbukti kan? Atuh kula moal pati-pati ngomong sebenarnya mah. Ye, atuh moal wani ngawuduk mun teu aya kalap. Nah, ieu tah bentuk perang teh kos kitu ngaranna. Bentuk perang teh kos kitu. Waduh, lain sambarang, lain sambarang. Guys, dimenangkan guys orang. Menang. Ya, cak kiai ge perang. Andi, hoyo, lanjut. Allahu Akbar. Ha. Keur tahiyat. La ilaha. Pan setan mah terus bae. Tahiyat asyhadu an la ilaha illallah. Ditiupan. Urang kan teu nyaho setan di mana arahna. Teu salam. Tahajud. Pamajikanna ge pan tahajud teu salam-salam. Tahiyat potongan mana ya panjang amat. Gusti Allah. Eta berat dah. Berat dah eta urang. Naon kitu perang ieu keur carita perang ye, perang teh kos kitu tah, perang jeung nafsu. Perang jeung musuh mah urang boga kabogoh. Aya nu hayangeun deui ka dinya. Haju bangonna teh kitu endek sliding ka urang. Padahal mah itu gendut urang leutik tetep. Itu hebat, urang itu hebat tetep bae. Perang ngaranna ge. Ye sembarangan sia. Bener ge aing leutik tapi can puguh. Ye sia gede ge jerona mah can puguh. Ye, bener ge aing leutik coba buka celana aing. Deh. Sial cuman mah lain tanaga kadinya goblok. Tah. Iya perang jeung nafsu teh kitu. Ieu mah keur carita kan loba nu teu nyahoan kumaha sih perang jeung nafsu. Nah eta ngaranna. Urang boga duit 100 juta. Kemudian aya pembangunan masjid. Ya, cek panitia teh titipkeun, ieu teh jangka sorga, titipkeun jangka sorga. Heuh nya bener oge di pengajian ge itu da. Idza mata ibnu Adam in qata amalu illa min sadaqatin jariyatin, ya sedekah jariah urang na paeh geus jadi tulang. Ditempelkeun di majlis, di masjid, di musala, di pokona nempelkeun di wakaf. Atuh urang geus geus hees di jero kuburan jadi tulang belulang, tapi kan ngocor bae terus amal. Masya Allah, eta kan lain urang nu ngomongna Kangjeng. Kangjeng ka nu ngomong naik Kangjeng mah pan layantiku anil hawa in huwa illa wahyuha. Berarti Allah. Nah, guys, percaya urang boga duit 100 juta. 9 juta ku aing ka masjid kan ya. 8 8. Ah, gitu, lima lah, lima, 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 geus lima bagi dua, guys. Lima, geus dihitung lima. Dompelan teh dompelan. Sekolah baheula mah dompel teh ngaranna, dompelan set hitung 5 juta. Guys, di ka masjidkeun. Geus deuk berangkat dong, pamajikan ka mana, Kak? Ka masjid. Eta mau naon? Duit yang jariah. Berduit. 5 juta. Bogana sabaraha? 10. Kak. Pikir, Kak, pikir. Normalkeun. Emang kunaon? Ih, atuh kebutuhan urang kan loba keneh. Masa 5 juta sih? Eta mah setan bungkelegan ngaranna. Setan bungkelegan tah ngaranna. Atuh sabaraha atuh kebutuhan? Di urang moal butuh keneh atuh masih pejalubaan ieu. Heuh nya, hadena sia nganasehatan tolol pan urang ge sarua. Bau budak sarua jeung ketua MPR nya eta. Ah, sabaraha tuh wajarna? 1 juta bae sih, ulah sok ese-ese. Oh, tuh geus 1 juta. Nu tadi deuk 9 juta teh anu jangka masjid dibalikeun jadi 9 juta nu ka imah. Eta kos kitu eta, kos hitungan kuari. Hitungan pilpres eta dibalikeun. Nah, ieu mah keur carita sia masuk aju. Ieu ye, dengekeun sia mah 9 juta nu jangka masjid. Kudu 9 juta dibalik. Masya Allah kalau pasal ngomong bae aing tah. Aing nang di sia keneh. Aing HP teu boga naon teu boga. Nah, iya. Iya iya. Ngaranna perang jeung nafsu. Perang jeung nafsu urang teh kos kitu tah. Masya Allah. Tapi lamun urang kuat mah 5 juta lah sudah 5 juta. Cek ojek anak ada ka mana? Masjid. Naon tuh? Jariah berduit 5 juta. Kak, otak atuh pikir ka ulah 5 juta atuh jauh urang loba kabutuhan. Setan sia. Tungtung nama urang jariah pepegatan. Oh, udah bener kabeh ge. Sing bisa urang tetep sing bisa. Mentak kudu nu sauyunan urang deuk kawin teh jeung pamajikan kudu anu sakupu abeh ngeunaheun sapagodos. Urang kan ngeunaheun. Ka eta duit sabaraha? 10 juta. Kak, urang di dahar mah eueuh anggeusna Kak, maneng titipkeun ka masjid Kak. Masya Allah. Aduh aing teu salah aing boga pamajikan sia ye. Ya Allah cak batur jorek ge tapi horeng hate sia mulia. Masya Allah, tadi namanya ragu kawin jeung sia. Tapi ternyata orang ada, waduh. Ah, Masya Allah, Masya Allah, malah Masya Allah. Gas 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 tak eta ngeunaheun teh urang boga pamajikan kos kitu teh senang kana hate teh. Ya Allah, ya Rabbi. Berarti kan eta penasehat pribadi nu geus. Ngeunaheun urang teh. Ngeunaheun teh urang boga kadaharan naon kadaharan ka urang ngeunaheun di barang dahar ngeunah tetangga urang mau kan can puguh. Atuh matak naon bikin heula ka tetangga tah. Eta pamajikan kos kitu. Neangan coba ewe modal kitu ewe cewek. Orang rawa kidang. Allah karim lolobana makan kos kitu awewe mah. Nah, ieu kan nyaritakeun munafikin. Wah, teh anggeus-anggeus. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة. Lamun cek ahli bilagah mah di dieu teh aya kaf. Kaf teh meureunana ada tasbih wa adawatu tasbih arba'ah. Ada tasbih teh aya opat, arkanu tasbih aya opat gitu. Hiji musabah, dua musabah beh, tilu ada tasbih nomor kaopat wajah sibih. Paranti santri teh ngaji kos kitu, pakai lalagaan, ngaji kos kitu bisa ngaji lalagaan keneh lalagaan lah teh ngaji kecil lah kos kitu. Arkanuhu arba'atu. Rukun tasbih aya opat geus mana musabah beh jeung mana ada tasbih jeung mana wajah sibih. Engke diatur di dinya teh ada tasbih teh aya sabaraha rupa modelna, ada tuhu kapun mislu dan lain sebagainya. Kemudian wajah sibihna aya nu ditutur, aya nu dipiceun. Jeung diatur sedemikian rupa eta ngaranna bab tasbih. Ieu geus sarua tah. Datang-datang kallazina min qablikum mana musabahna. Jakap mah ada tasbih. Mus allazina musabah beh. Ai ieu musabahna teu aya. Ha, lebentak ahli tafsir nyieun carana macem-macem ngan urang mah terlalu macem-macem teuing teu meunang sebab nu keur diaji ku urang jalalain. Geus atuh nuturkeun ieu bae. Padahal mah lamun urang maca tafsir anu beda-beda. Ai di dieu mah antum ayyuhal munafiqun. Tah, Imam Jalal nafsiran make antum. Antum na eueuh dina Qur'anna ditenden sebagai musyabahna. Ayyuhal munafiqun besi salah. Geus berarti musyabahna teh ya munafiqun. Antum aranjeun kabeh wahai para munafik. Percis kallazina kos jelema-jelema min qablikum samemeh anjeun. Saha? Kafir-kafir. Eta bahasa percis teh bahasa dia. Bahasa batur mah aranjeun kabeh wahai munafikin beleke. Bahasa mana teh beleke eta? Beleke. Kos kafir-kafir nu baheula. Percis kos kafir-kafir memeh aranjeun kabeh. Kumaha? Eta kafir anu memeh anjeun teh kanu asyadda minkum quwatan. Leuwih sadis, leuwih hebat kekuatanan, wa aktsara amwalan, leuwih loba hartana, kaya raya, wa aulada, jeung leuwih loba anakna. Kafir nu baheula teh kararitu. Fastamta'u bi khalaqihim, maranehanana teh jeung kesenangan, jeung kesenangan dirina we. Kekuatan aya di aing, aing ngagunakeun kekuatan pake maksiat. Harta aya di aing, gas aing pokona mah bakal dinikmati harta-harta nu aing nangangan nangan aing geus kumaha aing wae. Mabok heuli ku aing naon kahayang, minuman pel jeung saja suntikan ayo kumaha aing bae. Awewe nu mana hayang nu putih beuli ku aing urang RRC, hayang nu buade Turki ku ari, hayang nu buade bangkung India ku aing dibeli, Arab ku aing dibeli, ayo sia. Hayang nu hideung ah ka negro aing beuli, hayang nu hideung sawo mateng ah ka ditu ke Baduy beuli ku aing. Kumaha aing bae henteu kudu ka luar negeri, di Indonesia stok ambalaya, stok apem teh loba di Indonesia. Hayang potongan kumaha, apem buleud apem panjang ambalaya. Lain lalagan, teu kudu ka hotel tah, di juru imah tah, di lapangan tah. Paranti urang lamun dekat ditu teh tah loba pabrik-pabrik. Naon ngaranna, naon ngaranna tah? Siapa teh ngomong bodoh kawasan. Ya Allah ya Rabbi, otak teh teu ngembang jasa teh budak. Atuh aya osok mah teu kudu isin-isin. Ye, tah eta di kawasan. Masya Allah, emang kula teh nyaho. Eta di kawasan da ambalaya. Berbagai kawasan. Di kontrakan emang lain tempat mesum. Kiai ulah suuzon sana kiai. Saha nu ngomong ulah suuzon? Soekeun sekuing suuzon. Je, pan si kiai kok nyaho bae teh ka mamana ge. Pelakuna datang ke aing goblok. Je, mana andeot-andeot, ada apa Mbak? Bagaimana tanggung jawabnya? Pan ka aing goblok. Sia nu bawa kalakuan aing nu titah tanggung jawab tolol meureun. Pareng neangan pelakuna orang pondok. Ada. Ayo kumaha tuh. Aya sababaraha awewe anu dizinahan ku kiai nyaho kula. Naudzubillah min dzalik wa min dzalik wa min dzalik nyaho kula. Di daerah Sepatan aya kiai. Lillahi ta'ala nyahona awewena ceuri. Awewena ceuri. Nyaho. Ini fotonya Pak Kiai. Ya. Ilahi wau. Aduh. Kiai daerah Balaraja ya. Sarua. Sumpah ku kula si awewena. Sumpah dah. Mantak datang lantaran boga kasus-kasus anu lain. Serang. Kula merigak bulu. Lamun eta kamari nu diramekeun daerah istimewa Yogyakarta, daerah pelajar Zararina kuari SMA, SMP jeung mahasiswa baheula mah henteu wajar. Bandung Kota Kembang Zararina masih wajar, budak haju ayana di dinya lingkunganana, haju karyawan-karyawan wajar, jauh ke indung bapak aya ge hai sia ulah ulin bae, ulin bae. Awas ya kudu balik, tilok balik. Atuh komo ieu deui dilepas ku indung bapakna. Lepas di indung bapakna ngontrak sorangan kumaha kahayang nyana. Pikir ku otak. Ngaji henteu jana. Urang ge nu ngaji bae leupas. Nu teh ngaji itu. Nu ngaji bae ge boro-boro budak orang kolot leupas. Lepas, lepas, lepas dunungan. Kolot atuh komo budak. Komo budak. Dek teu leupas kumaha? Ayo kuari merambah ke kiai. Ngan kiaina kiai hikmat ya maka cerita. Eueuh kiai-kiai nu biasa. Lain guru kiai-kiai yayasan. Di panjenengan kiai ngomong ke situ, ih, awewena bebeja. Awewena nu kumaha tuh? Masya Allah. Cek kiai tadi awewe kudu bebeja bae deui tolol. Jika aing makan asa ka bapa nyana. Ye, bari usapan. Ngusapan ge ngusapan hatena aing mah. Sia mah biri tolol. Salah bae goblok. Nah hatena diusapan gitu na luna kena eureun tong mendek jeung saha bae kalakuan mah teu bagus eureun supaya wauh ka Allah lantaran hirup dek naon tuh di dunia sakedeung kunaon pake kikitu hate. Nah dek dilunakeun eta. Nah ieu nu baheula kafir-kafir teh asyadda minkum quwwatan, leuwih dahsyat kekuatanana, leuwih gagah, leuwih loba harta, leuwih wah anakna jeung keturunanana. Akibatna kafir-kafir nu baraheula teh pasamcau bi khalaqi, sesenangan dengan bagian-bagian kaboga-kaboga kemampu-kemampuhnya. Baheula teh kafir teh kos gitu. Berarti kan orang lamun nyaritakeun baheula teh nyaritakeun sejarah. Baheula mah ke zaman Belanda. Beuh, dongeng dongeng dah dongeng emak kolot urang, bapak kolot urang. Beuh, ke zaman Belanda mah sia beuh di dieu teh geus dibejaan bakal aya penyerangan Belanda. Wah, ngeli tuh ka santri di ditu tanti ngeli tah teh santri. Kolot urang dongeng kos kitu. Deh, zaman baheula mah kiai kiai teh dibunuh. Eta dongeng tah urang ngaran sejarah tah. Kok bisa dibunuh sih mak? Kiai sih dibunuh. Heuh, pan aya kiai kenil. Siapa teh kan kiai kenil? Kiai kenil teh ya, kiai anu okosna maka urang ka rakyat horenganan ka ditu miluna. Kiai kenil teh ngaranna. Okos ka rakyat gitu ngobrol, ngobrol horenganan nyana mere informasi ka ditu. Bisa tuh kiai ditangkepan teh tah menang kiai kene. Eta kiai kenil baheula zaman Belanda, kuari mah leuwih parah. Orang nyaritakeun sejarah eta. Ye. Kiai nu sok laporan bae pan ka ditu, kiai nu sok laporan bae ka ditu, kiai anu, kiai anu, kiai anu. Heuh. Padahal mah ngan sakadar dibere duit jelas sabaraha perak, baheula mah perak, sen, baheula mah paling ge dibere susu bae, susu kedele bae. Teh eta teh kos kitu teh tah ti baheula tah urang kacarita sejarah zaman Belanda teh kan kos kitu. Nah ieu zaman kamari ieu kalladzina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa aktsara amwala wa aulada. Tah tah zaman kamari ieu urang carita ieu kan berarti kan caritakeun memeh aranjeun ka belah ditu sejarah berarti kan urang teh kudu hafal sejarah. Kumaha ieu sejarah Indonesia zaman Belanda, zaman Jepang, Nika teh ta Nika, zaman naon eta Nika? Nika. Nika. Heuh, eta kan kos kitu. Gedoran. Cina eta kan urang sejarah ti kolot-kolot tanpa baca buku pan urang teh ya teu bisa maca. Nu bisa maca onam pan baheula mah pan sekolah ge SR. Bisa maca tuh baheula mah, tapi dongeng-dongengna kurang didengekeun we. Tah eta horenganan loba baheula teh kiai anu bangun pro ka masyarakat padahal mah pro ka Belanda. Ambalaya, mantap kiai anu nyahoeun sih ditangkap. Horeng aya eta kenil. Tah, mantap si hade kuari kiai kenil. Di lembur urang masih aya kiai kenil. Eta sok lapor lapor lapor. Masya Allah. Dan ada beberapa pengkhawatiran-pengkhawatiran. Nah, kumaha keur zaman Belanda, sejarah ngaranna. Kumaha keur zaman Jepang, sejarah ngaranna. Kumaha keur zaman Gedoran, sejarah ngaranna. Sabaraha ratus tahun ieu urang dijajah, ngaranna sejarah. Kumaha ka ditu kumaha memang. Oh, urang nyaritakeun Belanda ngajajah urang teh berabad-abad. Eta karena sejarah, eta kakarak sejarah urang. Urang nyaritakeun sejarah Uzbekistan kumaha. Babari aya kitaban. Urang nyaritakeun sejarah Baghdad kumaha, aya kitab kan. Urang nyaritakeun Yerusalem, Yerusalem kumaha sejarah. Urang hayang nyaho sosok Imam Ghazali bae bakal kabawa sababaraha nagara. Bakal kabawa lahir di mana Imam Ghazali, tak kusi ka mana ieu berangkat da, dalam rangka naon Imam Ghazali di Iran terus ke Baghdad terus ke Yerusalem terus ke Mekah, kabawa tak kabeh basa masa nyana jeung dalam rangka-rangka nyana kabawa ngembang otak urang. Urang nyaritakeun Bung Karno bae, Bung Karno bakal ngembang lahir di mana, sekolahna di mana, babaturan anak saha-saha bae, unggal kabupaten loba jasa babaturan anak para kiai malulu, terus berjuang jeung saha jeung kumaha, tujuan Bung Karno berjuang teh kumaha, akur henteu jeung perjuangan urang zaman ayeuna sebagai penerus ngamerdekakeun nu sakitu hesena, ieu neruskeunana leuwih hese kos ngabangun pondok pesantren, bebari ngabangun nama asal duit tapi melestarikan pondok pesantren hese. Hese tah urang ngebangun pondok pesantren babari asal duit jual sawah atau naon bisa dek, tapi melestarikan bapana teu aya, ilu teu aya pesantren eta hese melestarikan. Nah, ini sejarah, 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 sejarah. Sok urang bacaan sejarah di lembur urang teh aya kokolot kubatah waktu hirup kokolot di daerah anu teh aya tabak eta karena sejarah. Nah, ieu teh keur nyaritakeun sejarah, sejarah munafik teh, sejarah orang munafik teh horenganan nuturkeun jelema-jelema nu baraheula kafir-kafir. Ketika orang nyaritakeun kafir, weh anjeun teh wahai munafikin alladzina min qablikum, seperti kafir-kafir nu maneh bae, kanu asyadda minkum quwatan. Tuh nomor hijina Fir'aun, kunaon haju kos Fir'aun sia. Tuh Namrud, kunaon haju kos Namrud. Tah eta sejarah ngaranna. Ya. Tuh belah dieuna ah kunaon haju kos Abu Jahal sia, kunaon kos Abu Lahab sia, eta sejarah ngaranna. Maca kurang sejarah horeganan kalladzina min qabli. Baheula teh loba kafir-kafir semau gue, kekuatan aya di aing, kagagahan aya di aing, harta aya di aing, jabatan aya di aing, misalna keur boga jabatan, anak aya di aing, anak buah aya di aing, konco-konco aya di aing, hirup kumaha aing bae. Digambarkan ku Gusti Allah kafir nu baraheula teh seperti eta pastamta'u bi khalaqihim, sesenangan nyana ku bagian-bagian nyana, mabok terus bae, zina terus bae, dahar kumaha kadaek manehanana, kendaraan jeung sajabana geus aturan-aturan. Geus sejarah kafir-kafir nu baraheula. Tuh Fir'aun, tuh Namrud, belah dieuna tuh Abu Jahal, tuh Abu Lahab. Jang urang belah dieuna tak kenil-kenil tah. Kiai-kiai tah sok bulak-balik ka dieu, bulak-balik nyaho comot, bulak-balik balik comot. Sing hade eta urang ulah jadi kos kitu. Sing hade. Ji urang menyaritakeun jawara tuh, jawara beuh zaman eta mah eueuh deui duana si eta pang jawarana. Heuh. Pokona nyana mah saok kadua gaplok nyana mah geus. Tah eta ngaranna urang buka sejarah. Tuh kan itu baheula. Anjeun teh wahai para munafikin persis kos kafir-kafir memeh anjeun bae, boga kagagahan leuwih dahsyat tibatan anjeun, hartana leuwih loba tibatan aranjeun, anak buah jeung anakna leuwih loba tibatan anjeun, boga kekuatan segala rupa aya di manana, maranehanana teh senang-senang dengan bagian-bagianan. Kunaon atuh maneh teh fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'al ladzina min qablikum bi khalaqihim. Aranjeun teh sesenangan, hei munafik, dengan bagian-bagian anjeun kaboga anjeun, sakumaha sesenangan anak kafir-kafir nu memeh anjeun dengan bagian-bagian. Kunaon haju nuturkeun maneh wa khudtum, anjeun asup dina kabatilan, bahkan mencaci maki terhadap Kangjeng Nabi. Kunaon asup ka dinya sarua nu baheula. Ge baheula kafir teh Firaun musuh jeung Kangjeng Nabi Musa, Namrud musuh jeung Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam, dan selanjutnya selanjutnya selanjutnya, setiap nabi musuh nabi musuh nabi, oh, terus bae. Kiai kiai kuari teh boroga musuh sarua bae. Wa khudtum fil batil wa ta'ni fil nabi. Anjeun terus silulup asup nu lir teu beda jeung silulup dina kabatilan jeung nyaci baki terhadap Kangjeng. Masya Allah, kalladzi khadu percis kos nu baraheula bae kos kitu. Kunaon haju persis kitu maraneh teh wahai munafik. Nah, munafik anu nyarupaan ka para kafirin, padahal mah kafir nu boga kakuatan leuwih dasat maneh mah can sabaraha, kafir mah leuwih hartana pohara jasa maneh mah can sabaraha, kafir nu baraheula teh leuwih loba anakna jeung anak buahna maneh mah can sabaraha, nu baraheula jeung maneh. Ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Wabeh lebur amal-amal di dunia, di dunia lebur hilang jabatan anak dengan mati atawa hilang kekayaan anak dengan dimiskinkan ku Gusti Allah, atawa hilang kegagahan anak lantaran dicabut ku Allah tanaga. Deuleu ku urang loba nu kamari ieu ulah wakal belah ditu, loba jasa nu gagah zaman kamari ieu, mobilna mentereng, imah mentereng, pamajikan anak pohara. Kuari lempang ge di papa setrau setruk ya. Haha, saha eta bos anu mana kagagahanana, mana hartana, mana jabatanana, teu saeutik jenderal di papa, teu saeutik letnan di papa, teu saeutik bos. Encek-encek nu kamari ieu nyana asa aing hirupna teu saeutik kuari ngomong geus ngacai bae. Ngacai, gacai geus lain di dia di irung ngacai, di ceuli ngacai. Teh mah lain ngacai, cule ngaranna. Tah eta geus tah ieu sejarah. Kalladzi khad ulaika habitat a'maluhum. Di dunia hancur pagaweanana. Habitat a'maluhum, kehancuran geus paeh, paeh mah jelas. Di dunia paeh. Atau dicabut kekayaan miskin, atau dicabut kekuatan jeung kagagahanana hina, dicabut harismana dhaif. Allah Maha Kawasa. Saeutik nu gagah jadi lemah, anu kaya jadi miskin. Wow, saeutik Maha Kawasa Allah, saksikan ku mata urang. Mun jelema asa aing, mun ku ukuran dicaritakeun mah seputar urang mah ti Jati ka Pasar Kemis, terus ka Cikupa, terus ka Sepatan. Emang teu saeutik, emang naon kitu garana henteu loba kitu jelema nu gagah tatadina kuari hancur-hancuran. Anu tatadina asa aing kuari geus eueuh nanaonan. Sok landapan geura ge. Ulah jauh-jauh. Sakitu teh heulana. Nah ieu mah keur carita munafik sarua jeung kafir nu baraheula hancur di dunia. Ulah-ulah, ulah-ulah eta kiai bae kiai dicabut elmuna. Anu asa aing teh tadina ye pinter aya di aing, ye hebat tuh aya di aing. Dah dalil naon aya di aing. Hayo punyana pake abrut-abrutan babarengan jeung pamarentah. Ye didalilan itu didalilan haram ge masih keneh didalilan keneh bae. Nu hina mah nu bodoh mah nu bodoh, nu bodoh maling-maling doang teu make dalil, tapi nu pinter mah pan maling make dalil. Cie atuh make dalil maling. Ieu keur carita nu pinter mah deuk maling ge deuk maling masih keneh qala Allah taala. Eta deuk maling. Kos kiai deuk neangan dunia wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eta orengan deuk neangan amplop goblok teh kiai. Eta eta make qala Nabi. Atuh komo polisi mah, polisi kan ahli hukum. Nah, itu korupsi make dihukuman segala. Batur mah anu teu salah dihukum, ai nyana nu korupsi henteu. Ieu mah keur carita fakta di balik khutum fil batil wa ta'ni fil nabi kalladzi khad. Awas sangeunahna nyana awas. Sabaraha kapten, sabaraha letnan, sabaraha jenderal musruk di dunia keneh. Encan dimaotan ku Gusti Allah. Teu kudu disebutkeun. Henteu kudu disebutkeun. Kula mah inget zaman Abah bae. Zaman Abah ya hiji hakim muriang di Jakarta. Putungna gendut. Heju minta dilayat, kula milu ka ditu. Bener tah hakim beuteung Masya Allah teu akur jeung awak. Waktu pun jasa beuteung heran kula lagi. Kos balon. Nah, Abah mah teu bisa kukumaha supir Abah tuh. Artina zohir kitu bae, itu gobrol. Eta apa nganasehatan bae. Akhirnya cak abah teh meureun mana ge boga pagawean Pak Hakim ye. Anu Allah bendueun. Aya juga nyana ceurik eta. Ceurik ngaku jana. Moal aya nu beres cenah ai hakim mah Pak Kiai je. Kaluar ti oh sugutnya. Kaluar ti sugutnya. Terus carita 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 maot akhirna mah maot ngan hayang dilayat heula bae. Eta kan bahasa kos kitu. Moal aya cenah nu jujur hakim kiai. Kula geus amanat ka anak kula, ka incu kula jadi hakim. Aya polisi anu geus amanat bae ka anak incu ulah jadi polisi. Moal beres. Moal beres. Aya kiai henteu amanat mah ngan haju manehanana nyakolakeun anak berarti teh ge kaduhung aing jadi kiai. Henteu aya wasiat dengan anak teu dipasantrenkeun, disakolakeun eta ge sarua keneh. Sarua jeung wasiat ulah jadi kiai, hese ka duit cek cenah teh. Sakola bae. Sial tak kiai. Masya Allah. Habitat amaluhum fid dunya. Tidak akan terbuka mata hatena teh blak we. Cuma keur carita kiai we geus. Urang mah hirup teh ulah hese-hese. Gaji ibadah geus lah moal moal kebal di alam dunia tah teu tah sebelah kos kitu tah. Hese sia sakolanya supaya dan dindun. Ngomong doang dan dindun. Ah geus teh di dan dindunkeun maksudna mah supaya duniana bagus, jang berjuang, akhirat teh hebat. Ja Kangjeng Nabi ge cenah ngadoa robbana atina fid dunya. Sok kaju ngadalil kiai mah tolol. Heuh, robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar cenah ge. Kiai mah goblok tah, deuk masantrenkeun anak bae kudu make robbana atina heula. Ieu kan dalil karena tah. Ieu awas di dunia dicabutan ku Gusti Allah. Kiai kurang kumaha elmuna cabut. Nu daek ngaraji ka nyana. Bahkan nyana ge aya kiai make celana pendek sakieu. Kiai di Tangerang kapanggih ku kula make celana pendek sakieu. Kiai. Ku kula ditanya kiai, direkeun mah malah ngabalieun. Cek nyana rusak atuh aing ieu. Malah atuh padahal batu masalah. Berarti kan dicabut. Dicabut ku Gusti Allah. Ieu tah. Ulaika habitat a'maluhum fid dunya keur carita eta jelema-jelema teh dihancurkeun pagaweanna, dilebur pagaweanna fid dunya, di dunya keneh. Carana dileungitkeun kagagahanana, kakuatanana, cabut ku Gusti Allah hartana, cabut ku Gusti Allah kitu anak buahna, ina nyana habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Atuh di akhirat mah geus jelas jasa habitat a'maluhum eueuh nanaonan neraka. Hancur-hancuran di dunia hancur, di akhirat hancur. Wa ulaika humul khasirun. Dah eta jelema kafir-kafir nu baraheula teh jelema nu rugi. Ku harita nuturkeun ku munafik sarua anjeun teu sabaraha kakayaan dibandingkeun jeung nu baraheula, anjeun teu sabaraha kekuatan dibandingkeun jeung nu baraheula, anjeun teu sabaraha anak buah dibandingkeun jeung nu baraheula. Nu baraheula sakitu gagahna aya di nyana sagala di nyana hancur dunia jeung akhirat atuh komo sia leuwih handap tibatan nu baraheula. Leuwih hancur sia mah. Nah ieu urang ulah haju neuleuh ka pagawean-pagawean jelema-jelema munafik. Sejarah nu dijelaskeun di Al-Qur'an jelas. Urang mah sejarah nu kamari ieu bae tas. Sejarah bangsa Indonesia. Sok bukaan deui ku urang perjuangan-perjuangan nenek moyang urang. Nu diseret, nu ditembak, nu kena murtil, terus anu ngalanjutkeun perjuanganana. Datang ka terjadi kemerdekaan. Setelah merdeka, kumaha ieu teh tujuan maksud leluhur urang ngamerdekakeun negara Indonesia teh. Terus dan terus dan terus dan terus.